Bismillahirrahmanirrahim. Wal mukhaffafatu baulus sobiyi. Wal mukhaffafatu jeung ari najis anu dientengkeun hukumna alias najis mukhaffafah baulus sobiyi eta cikihna budak lalaki. Duna sobiyati henteu cikihna budak awewe wal hunsa jeung cikihna wandu. Alladzi nyambung matan alladzi anu lam yat'am anu can barang dahar itu sobi bi fathi awalihi kalawan dipatahkeun harap mimitinna itu yat'am yak'am lain yut'am wasalisihi jeung katiluna itu yat'am lain yat'um lain yat'im walam yasrob jeung can nginum itu ladzi ghairal labani kana salianti cai susu. Ayalit tagodi tegesna karena ngalap kekuatan walafar kojeng te ayah beda naeta tetap bayina labani diantara cai susu atau hiri anu suci wan najis jeng cai susu anu najis walau min mugolladin jeng sanajan najis naeta tina najis mugolladoh wa in wajabak jeng sanajan wajib naon tasbi upamihi ngumbah tujuh balikan cangkem na itu sobi minhu tina itu najis titik. Kola Asyarkawi kola parantos ngadawu saha Asyarkawi imam Asyarkawi minal labanil jubunu kana lafad minal labanil jubunu minal labani eta tetap tina sawarehna susu al jubunu ari susu susu keju wazubadu sareng susu murni bidomi zayi kalawan domah harap zayina zu wahuwa jung adi zubat etama cai susu yustakhroju anu dikaluarkan itu mata bil mahdi kalawan meles murni ayil kholisi tegisna anu bersih min labanil bakori tina cai susu sapi wal gunami jeng embe wal kistotu jeung wadah cai susu sawaun sarua bae kana bukti itu kistoh teh kistot ta umihi eta wadah cai susu indungna itu sobi amla atawa lain itu kistot ta umihi wadah kola jeung asupihi dina itu laban ta aidon deui naon al khasiru cai susu hasem bil musalasati kalawan harap sa ayil hamidu tegesna cai susu anu hasim wahua jeung ari itu hamid tema eta perkara alias susu piano eta tetap dina itu emate maluhatun ari rasa asin wal mahidu jeung susu henteu aya budahan murni teanya wahua jeung ari itu mahid teta alladzi susu ukhrija anu dikaluarkeun naon zabaduhu budahna itu ladzi tebiwad ilma ikalawan nenden cai pihi dina itu ladzi wa tahrikihi jeung ngaged musik-musikna naon lain meremas-remas naonnya kana susu tadi di pok-pok-pok-pok tak kitu tak kumaha nya ah hese hesei temake video ya namake audio unggul watariki hije ngegedag-gedag na itu maun wal kartilah wal jamidu jeng anu teas walau bil infahati jeng sanajan kalawan jerawan ontak bikasil hamsati kalawan kasro huruf hamsah na wafatil fa'i jeng fatah na huruf pa watas didil ha'i jeng ditas didana na huruf ha wahia jeung ari itu infah tekar rasul jamali eta jeroan onta wal jadji jeung anak embe madama dina salagi langgeng itu jadiu yardo eta nyusu itu jadiu wahia jeung ari itu karsu jamal teh sayun eta hiji perkara yustahroju anu dikaluarkeun itu se min batnihi tina beuteungna itu jamal asparo anu koning.